sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kanggo para kulawargana, sahabatna malah mandar kanggo urang sadaya salaku pengikutna anu istiqomah dina memperjuangkan penerapan hukum-hukum syariat Islam supados enggal-enggal nanjir di muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Baraya sahate oge pamirsa PLK TV wilujeng wengi wilujeng patepung di sareng simkuring patepung pamprok jonghok dina virtual ya ayeuna teh janten kondisi anu teu biasa. Urang teh PLK biasana diselenggarakeun di Masjid Al Imtiaz kumargi kondisi anu teu biasa teh ayeuna nya urang diselenggarakeun secara virtual. Nah virtual eta naon duka pokona nama virtual we eta nya. Mohon. Bukan nama virtual ya gitu nya. Para sadaya baraya saate di mana we ayana oge pemirsa PLK TV anu kusim kuring dipihormat. Alhamdulillah wengi ayeuna urang tadi wih deui gitu nya urang dina acara pesantren lepas kerja. Naon pesantren lepas kerja teh? Nah, engke bari dedarkeun kumargi waktosna parantos samporet. Panginten parogi sadaya wengi ayeuna urang teh gitu nya dina kondisi upami urang ngobrol-ngobrol atapi ngomongkeun perkawis pandemi nya pandemi teh ngabalukarkeun sababaraha pasualan-pasualan anu muncul di tengah-tengah masyarakat. Janten pasualan anu teu acan-acan rengse kalah nambihan deui ku ayana pandemi anu terjadi di alam dunia ieu gitu nya da sanes di Indonesia wungkul. Nya salah sabiosna nya eta seueur pokona namanya. Nah oke sate acan urang lebet kana acara gitu nya. Urang aya sabaraha informasi ieu teh. Wargi-wargi urang salah sawios ti naon teh namina teh salah sawios santri pesantren lepas kerja. Ayeuna teh anu nuju nandangan katunggaraan anu di pasihan musibah panginten mah nya. Di antawisna aya dulur urang Kang Kundrat sareng Abudi anu sepuhna nuju dirawat di rumah sakit gitu. Teras oge dulur urang ti sahate mang masih keneh nya masih kene aya Mang Heri ayeuna dirawat oge di rumah sakit mugi si enggal didamangkeun. Teras oge tadi oge aya berita mang ti dulur urang ti Coblong muhun ti Ustad saha tadi teh mang ti Ustad anu ngageugeuh di ditu dicoblong mun Ustad anjeunna murang kalih teh nuju Ustad Hendrik Ustad Hendrik teh murang kalihna ayeuna nuju dirawat mang panyawat sebatna nama rada abot lah. Mudah-mudahan sing enggal diangkat panyawatna gitu mangnya. Mang Hasan Pulsa ge saurna tadi mang kenging kabar sami sana teh. Ana mentah warungna teh tutup we nah itu seueur pisan ayeuna teh mang teu damang. Oge pokona teu tiasa disebatkeun hiji-hiji anu teu damang apa seueur pisan urang doakeun mugia sing enggal diangkat panyawatna mang. Kitu deui wargi-wargi urang anu ayeuna nuju ngagaduhan pasualan. Mugia sing di pasihan bongbolongan di pasihan jalan keluar. Gitunya. Teras oge eta seueur pisan pasualan teh mah. Atuh da pasualan mah meredal pisan. Mohon katami ayeuna guru-guru urang. Guru-guru urangnya para ulama parantos ngantunkeun di lardunya mayunan urang sadaya. Di antawisna ti payun gitunya aya Ustad Syekh Ali Jaber teras oge nu enggal aya Ustad Maher Atu Alibi mohon mugia aranya teras oge seueur oge Ustad Langitan anu ngantunkeun urang sadaya. Urang doakeun mugia aranjeunna ditampi iman Islamna gitu nya. Dihapunten tina segala dosa-dosana disaangkeun dina alam kuburna gitu nya. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim lahu. Amin. Namanya nah supaya yang kolong kana waktos mah kumargi urang teh di pasien waktos mung sajam ieu teh. Sajam cenanya. Aduh kamuning bahas teh. Pisan mangga. Nah ayeuna teh materina teh anu nuju rame pisan. Buntut tina pasualan tadi pandemi.
salah sawiosna nyaeta perkawis Ma Aisyah. Bili lepat naon Mas. Sosokan mah. Maisha gitu ya, gitu ya. Apunten sanes Ceu Isa. Ceu Isa gitu ya. Anu efek tina efek oge panggitan mangnya. Bikin nambihan eta teh. Mungkinna pamilina warta mah seueur anu naon namanya teh orang-orang miskin baru gitu. Miskin baru ku kaayaan ku pandemi juga ayeuna teh. Nah, ieu teh update pisan mang materina. Luar biasa. Tiasaan sih mang. Nah, upami tasan terang panginten judulna kanggo wengi ayeuna di pesantren lepas kerja nyata Panto Rizki. Nah, kanggo para warga sadaya satasan dikawitan mangga supados ilmu ieu tiasa sumebar ka mana-mana kanggo para warga sadaya tiasa men-share teh naon ngabagikeun ieu tayangan nu di Facebook mangga supados saseueur-seueurna kanu sanes sateuacan urang kawitan gitu nya oge anu aya di YouTube di PLK TV mangga supados tetep acara ieu tiasa ngajomantara tiasa di share, like, komen, paminutatan subscribe. Nah, mangga di subscribe supados dakwah tetep nerjel gitu nya mangnya. Nah, tos teu sabar mang. Urang kawitan pangintennya usadayana sateuacan urang kawitan, urang sasarengan ngaos basmalah sasarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Mangga kawitan. Hatur nuhun Mang Endang. Nu parantos nyayogeun waktosna keur simkuring kangge cumarios dina acara PLK Pesantren Lepas Kerja ngalangkungan media virtual. Nyata di dia aya baraya sahate pemiri Facebook sareng di YouTube PLK TV. Nya timbang panginten munggaran alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyil karim Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu allazi la nabiyya ba'da. Baraya sahate sarang wargi-wargi sadayana pisan Indonesia benernya ada soalnya ya teh disebar teh ke seluruh jagat raya jagat raya alam dunia mang ya. Selamat malam ya, selamat berjumpa dengan Mang Aswan ini di Jomantara di udara dalam kajian Islam, yaitu biasanya ini kita mengadakan di Imtiaz. Tadi sudah disampaikan oleh Mang Endang, yaitu pesantren lepas kerja. Ya, pesantren lepas kerja ini pesantren yang diadakan khusus sebetulnya mewadahi para karyawan-karyawan yang ada di sekitar Imtiaz, kan banyak ruko-ruko, kantor-kantor ya, dan juga sekitarnya. Mereka itu ingin mengkaji Islam, mereka ingin belajar tentang Islam, tapi waktu mereka memang habis oleh kegiatan-kegiatan tadi mencari pekerjaan. Tapi dengan niat yang luar biasa mereka ingin nyantri gitu, walaupun nyantrinya nyantri kalong. Maka kita mengadakan diadakanlah PLK ya, udah hampir 7 tahunan ya, 8 tahun. 2012 Bang. 2012 ya, berarti 8 tahunan lah ya, 29 tahun lah, mau 9 tahun. 2012. Iya. 2012 ngawitan teh. Alhamdulillah, ini terus bertahan ya, terus bertahan di tengah-tengah pandemi COVID-19 yang luar biasa, tapi tetap kita mencari celah bahwa pesantren ini harus tetap jalan. Pala wargi sadayana sapertos anu tadi dicarioskeun ku saderek Mang Endang, yen dina wengi ayeuna urang baris ngabahas hiji kajian salaresna mah teh kajian akidah Mang. Mang Endang ya, kajian akidah. Jadi perkara rizki teh mangrupakeun bahasan bagian tina akidah. Anu kahiji mah iman ka Allah, tah akidahnya. Jadi urang tong nyangka yang rizki teh berkaitan dengan akidah. Justru rizki itu adalah bagian dari kajian akidah, bukan kajian fikih. Ya, iman kepada Allah, iman kepada malaikat, nabi, rasul, kitab dan sebagainya, hari kiamat. Nah, nanti di situ ada berkaitan dengan rizki, ada dengan tawakal, ada dengan ajal, ada dengan hidayah, gitu ya. Nah, itu rangkaian qada qadar itu adalah berkaitan dengan akidah. Gitu ya, berkaitan dengan akidah. Maka dari itu ini sangat penting sekali ya berkaitan dengan rezeki ini
sebetulnya sebelum kita ngebahas tentang masalah pantau-pantau rizki, ada bahasan mukadimahnya ini teh, yaitu kita harus bisa membedakan dulu apa yang disebut dengan rizki, apa yang disebut dengan milik. Jantan benten emang. Benten. Gitu. Rizki sarang milik. Sarang rizki. Tak ya teh kadang-kadang di antara orang sendiri, kita sendiri tuh bingung apa yang bedanya milik dengan rizki. Itu kan. Ari milik rizki sanes. Nah, emangnya. Ari rizki milik sanes. Ali milik rizki. Milik rizki. Kayak jadi mikir apa kayak gitu iya di dia sebenarnya gitu. Ya teh kaitannya dengan akidah. Kacida jerona sebetulnya. Jadi tong dianggap enteng masalah rezeki teh. Cenah mas rezeki mah eta kene paling masalah duit jeung duit. Iya masalah akidah, masalah keyakinan ya teh. Ya, keyakinan orang lemah tina masalah rezeki kadituna bakal kufur. Tong disangka kufur teh lain keluar ti Islam unggul. Kufur teh bukan karena dia tidak melaksanakan sholat atau tidak beriman kepada Allah dan sebagainya. Tentang masalah rizki kita salah menempatkan bisa jatuh kepada kekufuran gitu. Ya, nah jadi ada mukadimahnya dulu. Jadi bagi wargi-wargi emang yang selama ini mungkin biasa ikut kajian PLK mungkin sudah mendapatkan materi ini ya antara rizki dan milik itu. Tapi tidak salah apabila kita bahas dalam waktu yang 1 jam ini kita ngebahas dulu mukadimah. Sebetulnya nanti kita ngebahas pintu-pintu rizki. Bahkan di sini luar biasa. Tadi kalau Mang Dang mengatakan bahwa kita ini dihadapkan berbagai masalah. Masalah pengen harta, masalah pengen punya anak, masalah pengen dagangannya bisnisnya ini. Ini Al-Quran telah memberikan solusi yang luar biasa. Ya. Jadi kalau selama ini misalkan kalau kita pengen punya putra misalkan, kalau berkah itu berkah dia gitu ya. Berobat ka dia ngabeakeun harta banda anu kacida lobana ngameakeun waktu gitu kan. Malah anu tidak perlu dilakukan seperti itu. Karena tidak paham terhadap masalah konsep rezeki, maka dia melakukan hal-hal yang justru melanggar syariat. Gitu. Contohnya naon teh, Mang? Nah, sabar. Sabar. Ini luar biasa. Pamirsa oge teh sabar. Makanya pamirsa ya orang bagi-bagi ke kajian ieu kumargi kan waktunya terbatasnya kan 1 jam. Tapi orang ngabahas heula mukadimah ya. Bisi pahili antara rizki jeung milik. Ari milik teh definisi nama adalah mamaliku. Ma apa-apa yang maliku yang dikuasai oleh kita. Sesuatu yang dikuasai oleh kita itulah namanya milik. Jadi sesuatu yang dimiliki oleh kita teh yang dikuasai oleh kita namanya milik. Oke, catat. Enak kieu. Ieu mik nu saha ieu? Mik anu cik, ieu mik nu saha? Ieu kursi nu saha ieu? Nu keur didudukan ku Mang teh nu saha ieu? Eta teh anu Ustaz Teja. Cik Mang oge. Lepatnya Mang. Balikan deui. Definisi milik teh nyaeta segala sesuatu apa-apa yang dia kuasai, milik. Apa-apa yang dia kuasai. Oh. Nah, ya mik nu saha? Oh, berarti mik nu Mang etanya. Iya mik abdi. Bener ya nu Mang ya. Nu Mang. Kan tadi yang dikuasai ku urang. Eta milik. Ari ya kursi nu saha? Nu Mang. Nu Mang. Benar ya? Bener. Nah, yang dikuasai lain. Yang dikuasai. Tuh. Nah, jadi setiap yang dikuasai itu adalah itu miliknya. Kan cenah nu Ustaz Teja ieu mah. Oh kan ini mah nu Mang Endang misalkan tiga gitunya. Kan ini punya Mang Endang, ini punya Ustaz Teja misalkan seperti itu. Ya. Nah, jadi milik Mang. Kan tadi apapun yang dikuasai. Karena apa nanti berkaitan menguasai suatu barang itu ada berapa hal? Pertama, minjam. Kedua, nganyuk. Katilu, ngarampog. Kaopat, meuli. Kalima ngiridit. Gitu. Makanya ini Mang Endang teh masihan mika Mang teh teh nginjemkeun, mikeun, ngiriditkeun, gitu kan? Merek atau ngajual itu gitu. Eta teh ngararangkeun mesi Mang Nagaya. Nah,
gitu ya. Ya. Harta milik. Jadi milik itu segala sesuatu yang dikuasai oleh kita. Itu di situ ada motor Mang Endang. Mang Endang kan yang motornya. Ya, motor. Itu milik Rizki. Tuh, milik kan? Mang milik. Bener. Kan dipakai ku abdi dikuasai meureun. Milik. Ya. Rizkina sanes. Rizki, nah kayak can dibahas eta Mamang. Bisa salah ngajawab. Ku sabab waktuna samporet urang ngabasna rizki naon ari rizki teh. Nah, rizki itu adalah segala sesuatu ya, ma'akala yang dimakan. Ma'akala segala sesuatu yang dimakan. Namina anu eta dituang. Eta rizki. Malabasa apa-apa yang dipakai. Yang dipakai. Ya. Eta yang dipakai itu adalah rizki. Dan ma'ato apa-apa yang disedekahkan. Yang disedekahkan. Apa-apa yang diberikan. Nah itu adalah rizki. Tadi kalau milik itu segala sesuatu yang dikuasai. Kalau rizki itu adalah sesuatu yang dimakan. Ma'akala, malabasa yang dipakai, ma'ato atau ma'sodakoh yang disedekahkan. Nah jadi itu Mang Endang, itu motor usaha itu. Itu motor data di dahar ya, motor Mamang berarti itu milik Mang. Milik sah? Milik pribados. Nah, gitu. Jadi lamun motor Mang Endang eta aya nu ngiwat teh naonnya? Ngarampok maling. Nu mohon. Nah, nu maok. Jadi motor Mang Endang teh milik saha eta? Milik nu ngarampok. Milik anu mau. Oh, berarti nu kan tadi naon definisi naon? Segala sesuatu yang dikuasai. Laporkeun teh ka polisi. Laporkeun. Tapi kan milik manehanna nanya. Oh, pantesan Mang korupsi, jelema-jelema korupsi teh meni aman-aman saja ada milik manehanana urangnya. Gitu ya. Jadi harus dibedakan dulu mana yang disebut dengan milik, mana yang disebut dengan rizki. Ya, singkat. Itu bahasana luar biasa sebetulnya. Jadi salila ieu teh urang riweuh masalah tentang masalah harta pang-pangna kan tadi masalah tentang kariweuh. Leres. Kasusah. Leres. Ya. Anu riweuh teh sebenarnya orang hayang boga motor, hayang boga mobil atau hayang naik mobil. Lamun urang nepikeun ka pasea jeung pamajikan. Hayang naon pemirsa? Hayang boga mobil atau hayang naik mobil? Hayang. Nah itu. Nu mantak riweuh teh hayang boga, hayang milik, boga milik kan gitu. Iya. Perkara naik makan gampang diberi 20.000 oge tinggal ka handap ka Cicaheum. Jadi naik sok milih rek naik bus kota, rek naik kijang, rek naik angkot, rek naik naon kan gitu. Grab online. Nah, gitu ya. Nah, itu adalah perbedaan antara milik dengan rizki. Nah, kita kalau minta kepada Allah Subhanahu wa taala minta rizki atau minta milik? Minta rizki. Rizki mang biasana bari ngadua mah. Ah, benar aslina. Benar. Ayo. Aslina ya pemirsa nih. Minta kepada Allah tuh minta rizki atau minta milik. Cok pemirsa sok. Jawab. Urang kalau nepikeun Kang tadi pada sholat Isya teh ya Allah berikan nu saeutik nu loba. Yang banyak yang sedikit. Yang banyak. Nu alus nu goreng. Nu sae. Kan gitu nya. Aslina moal kaduhung. Bener. Awas ya jeung Mang Aswan lamun ngaji nepikeun kaki ngaji akidah. Mang Endang ya, minta rezeki yang banyak yang sae kan gitu. Kan itu nya. Laras. Nah. Salat Jumat weh. Salat Jumat gitu nya. Atau aya sumbangan ke masjid lah. Sumbangan ke masjid. Kebenaran aloket teh. Loba duitna. Kira-kira Mang Endang ya. Begitu datang orang yang meminta sumbangan untuk pembangunan masjid. Erek nu dibikeun terek nu coklat, terek nu beureum. Erek nu. Ingat orang geus ngaji karena tadi rezeki jeung definisi rezekinya.
Iya kedah jujur tengah jawab memang. Sok pemirsa, lamun ketok pengen kan persagen kan abdi teh tuang tas 3 dinten saya enggak makan sudah 3 hari. Anak-anak saya juga tidak makan. Ya. Berikan saya cik urang. Rek mere nu beureum atau merek nu coklat? Coklat mang biasa nama. Ya. Padahal tadi naon definisi anu buleud, anu kerincing. Padahal ini nalika dibuka loket teh kan bareureum mungkul. Aya nu coklat hiji, dibikin rek nu mana? Nu coklat nu beureum. Anu coklat biasa nama. Padahal orang ke Allah tadi minta rezeki yang banyak. Yang bagus yang jelek? Yang bagus. Padahal definisi rezeki itu apa-apa yang diinfakkan, apa-apa yang diberikan. Ketika ada orang untuk meminta bantuan kepada kita atau ada sumbangan untuk pembangunan masjid, apa yang kita berikan? Yang terbagus, yang terjelek? Kapanggihnya orang teh, bohong tak orang teh, goloyong tak akidah teh. Pamajikan orang ayeuna strategia tingali, urang we lah tong strategia karunya di mana bisi ke dari orang diusir. Pangmelikeun baju pang alusna ku urang, kerudung pang alusna, jilbab pang alusna, sepatu pang alusna, kaos kaki pang alusna. Disimpen weh dina lomari. Rizki atau milik? Milik. Lamun rizki teh lamun dianggo. Sumping weh sate jate. Punten ya mah aslina weh. di kantor kan gitu. Dipapageun. Ngangge nu pang saena atau nepi nu pang awonna? Kayak orang taruh sate jatan yang saya tuh. Cik mama atuh ngangge acuk teh meninu kieu. Raoseun tiis. Kamana itu? Itu mah keur kaondangan atuh. Jadi anu numpuk dina lomari teh eta naon? Milik. Rezekina lain. Nah, ari milik mah bakal leungit. Dirampok, dipaok, dicuri. Ya, begitu kan? Kaduruk, kabawa palid. Makanya orang tidak apal kunaon para sahabat, ya, nginfakkeun sadaya harta nanepikeun katanya saat Abu Bakar As-Siddiq. Abu Bakar As-Siddiq teh seueur rizkina, seueur milikna. Seueur rizkina. Rizkina. Da lamun kahirupanna mah sederhana. Ari rizki mah moal leungit, anu sok pahili mah rizki atau milik? Sok pahili ya mah pahili teh sok ai rezeki mah moal pahili. Anu pahili mah naon? Milik sok adi senal di masjid anu sepatuker naon? Eta senal di luar patuker teh milik atau rezekina? Milik kan senal di luar patuker. Tah anu sok patuker mah naon? Milik. Ai rezeki mah moal patuker rezeki mah. Iya. Gitu. Tah anu diangge enak ku urang sadayana teh rezeki urang. Anu disimpen dina lomari mah milik eta mah. Mobil, duit eta kan gitu. Makna ka dieu kan hayang menjadi rezeki inpakeun ka emang we. Gitu. Iya, Nah, kapanggih ya. Ya. Ma atau anu dituang eta jadi rezeki keur urang. Ya, lah bahasa anu diangge ku urang eta rezeki keur urang sadayana. Jadi lamun eta kabeh hayang jadi rezeki, tuang ku urang. Terus anu kadua angge ku urang. Nu katilu sedekahkeun. Anu katilu cik di antara anu tilu eta kira-kira nu mana kurang dipilih? Rek dituang, diangge, dia sedekahkeun. Bingung deui dieu. Bingung deui ya. Sing salah ngomong pemirsa loba kanyarakeun katingali. Kabehanana pake nya tuang, nya angge, nya sedekahkeun. Hanya bersedekah itu adalah merupakan ziyadatul khair, kebaikan yang ditambah, yang diutamakan. Mang seperti itu. Makanya tina Al-Qur'an surat At-Tagabun dikatakan kenapa orang-orang yang meninggal dunia ini, yang hari ini nih, ini yang meninggal dunia nih anu geus rap ku padung rap ku lemah di urugan taneuh beureum di tanceban kembang Samboja maot ngaranana balik ke alam dunia manehna hayang bersedekah. Fa asaddaqu wa aku minas solihin. Saya ingin bersedekah dan saya ingin berbuat amal soleh. Nah betah yang sholat. Saya kalau balik lagi ke dunia ya Allah saya akan sholat, akan zakat, akan naik haji, berbuat baik kepada orang tua, ngebangun masjid dan sebagainya. Tapi dia ingin bersedekah. Ingin bersedekah. Karena apa?
bersedekah itu adalah amalan yang akan terus mengalir. Idza mataul adama in qata'a amaluhu illa min salasin sadaqatun jariyah. Apabila anak Adam telah meninggal dunia, maka putus amalnya seluruhnya illa min salasin kecuali 3. Apa itu? Sedekah amal jariyah. Sedekah sing loba ayeuna. Sedekah ku naon cenah lain ku harta wae, ku ilmu nu boga di urang. Baleuguan ni walau sampaikan walau 1 ayat. Tong pedit ku ilmu. Ku tanaga nu aya di urang. Tong cicing wae di imah boga ilmu sampaikan boga naon. Apa tuh? Agar tadi menjadi ilmu yang bermanfaat, tenaga yang bermanfaat anu ngalir terus luar biasa. Ini amal jariyah sadayana keur urang itu ini. Ditonton. Bahkan kalau yang nonton yang ngarti terus nyampaikeun deui, nge-share dan sebagainya. Oh, jariyah amal keur urang. Rizki tah keur urang sadayana. Jadi, ya hayang rizki yang milik urang teh. Yang rizki mah ya. Talamun milik orang lah yang jadi rizki, maka tadi pakai tuang sedekah. Termasuk anak juga. Anak tuh apa? Rizki milik. Kayak dengan ulang deui. Lu dikuasai ke orang rizki atau milik? Milik. Supaya jadi rizki naon? Jadi anak yang soleh. Kan kapanggih jadi anak anu soleh. Gitu. Waladun kan tadi apa? Waladun soleh yad ulahu nu kadua. Selain tadi sedekatun jariyatun, tadi nu kadona waladun soleh yad ulahu. Barudak anu soleh nu teu woleh ngadoakeun ka indung bapana. Maka pareksa budak teh. Tadi salat adoa naon? Adoa yang beungar, adoa katua nu hayang boga salaki cenah katilu ngadoakeun bapak tuh poho bah. Anak yang soleh itulah apa ya ulahu mendoakan orang tuanya. Si anak itu bakal menjadi rizki bagi orang tuanya tadi kalau dia berbakti mendoakan dan sebagainya. Jadi begitu banyak hari ini orang kita makin mang beureunya anak pabalatak gitu. Sieun mangke ngan cangkur milik kungkul gagah-gagahan padahal cantang itu jadi rezeki nah gitu. Makanya satekah pola budak teh ngaji sia. Salat sia. Itu kan pikeun ka papolotot kan kemalah gitu mah. Sangka naon tadi? Hayang budak teh jadi rezeki lain unggul jadi milik. Tah ya, gitu. Luar biasa pemirsa gitu munelnya nembe definisi oge munel. Ieu teh karek saeutik. Karek saeutik eta teh karek sakitu. Mana pemirsa baraya sate oge non pemirsa PLK TV. Nah, asap paramat mah biasa di baraya sate PLK TV tong hilap supados HP na janten rizki lain nungkur janten milik HP na sae nu kamerana naon 3 raceng di dieu nya nu mewah teh gitunya. Nah supados janten rizki PLK pesantren lepas kerja nu ditayangkeun di baraya sahate atau napi di PLK TV enggal di share enggal di like. Upaminutan subscribe mangga di PLK oge di subscribe heula. Supados HP-na janten rizki. Gitu emangnya? Iya. Lajeng kan, Mang. Nah, jadi hiji bangsa tah, misalkan Kang Adam nya. Kang Adam teh tuang baso deh, digoyang lidahan gitu ya. Ari urang tuh mam baso naon lah ya? Caina heula kan itu nya. Kadua umihna. Terus terakhir naon? Basona. Basona kan gitu. Nalika basona teh erek didedetkeun ku seno kecilik teh murah glutuk ka mending baso urat baso tenis teh aduh pas dirinya aya ucing grab ku ucing tah eta baso milik saha milik urang mang milik Kang Adam kan Kang Adam nu mayarna oge kan rezeki ucing laras sok salah wae otak tong ngalamun ring ngaji jeung Mang pas ditanya ngaulang kan gitu milikna milik Mang Adam ku sabab naon Mang Adam anu bayarna tapi rezeki ucing nah jika gitu jadi centang tuh eta teh di detik-detik terakhir boleh jadi kita pulang dari kantor punya uang dan sebagainya milik eta teh can digunakeun kan gitu begitu diambil nggak ada wah beralih ke pemilikan makanya dalam Islam tuh penting ngebahas tentang kepemilikan laras mang sangat penting mungkin Ustadz Teja sudah ngebahas tentang di pesantren lepas kerja berkaitan dengan tentang kepemilikan jadi kepemilikan tuh penting ya apakah dia memilikinya itu dengan cara membeli meminjam ya
nganjuk, hibah, hadiah, macam-macam seperti itu, membeli dan sebagainya. Itu dalam Islam tuh jelas akan kepemilikan seperti itu, ya, milik. Nah, maka dari itu dalam Islam itu seseorang yang dipotong tangannya itu karena diambil miliknya, karena diambil rezekinya. Makin luasnya bahasa orangnya. Benernya Kau potong tangan. ada konsentrasi pemirsa. Beraya. Nah, anu dipotong tangan teh yaitu ketika mengambil milik orang. Dari rezeki mah geus ku Allah Subhanahu wa taala disimpan, rezeki mah moal leungit. Rezeki mah moal leungit insyaallah. Nah, kita bahas berkaitan dengan panto rezeki Mang Dang. Lebat. Ya, tadi urang ngabahas yen urang teh banyak kasusah, banyak tentang masalah rezeki seperti ini. Betul. Hiji bangsa aya nu sumping sahabat ka sahabat deui, yaitu kepada Ibnu Abbas. Ya. Wahai Ibnu Abbas, saya ini orang miskin. Ya. Ibnu Abbas itu adalah merupakan anaknya bibi Rasulullah. Jadi ceritanya, wahai anak bibi Rasulullah gitu. Saya ini miskin. Saya ini pengen kaya gitu kan. Saya ini miskin tapi saya pengen kaya nih gitu kan. Beri jalan keluar. Kan? Ya? Ibnu Abbas berikan solusi istighfar. Istighfar. Nah, anjing deui suping deui. Wahai anak bibi Rasulullah, saya ini sudah lama nikah tapi saya enggak punya anak ini. Saya punya anak. Saya pengen punya keturunan. Berikan saya solusi. Maka kata Ibnu Abbas ini, istighfar. Istighfar. Pulang lagi kan. Nah, besoknya datang lagi seorang laki-laki. Wahai anak bibi Rasulullah, pertanian saya, bisnis saya ini, aduh, rugi gitu. Karena untung teh luar biasa ini hesena komo ayeuna. Berikan jalan keluar agar saya mendapatkan untung. Maka kata Ibnu Abbas, istighfar. Nepikeun ketika salah seorang mendengar solusi yang diberikan oleh Ibnu Abbas ini, nganegor ka Ibnu Abbas teh. Wahai sahabatku, kenapa engkau mengatakan solusi bagi mereka itu semuanya istighfar? Mereka tuh butuh bantuan kita untuk solusi tentang masalah pengen kaya. Kenapa engkau tidak katakan bekerja dan sebagainya? Dia pengen punya anak, kenapa engkau tidak harus begini dan begitu? Dia juga pengen bisnisnya berhasil, kenapa engkau tidak sampaikan begini dan begitu? Kok semuanya istighfar? Ya. Maka Ibnu Abbas mengatakan, Ibnu Abbas itu terkenal dia seorang ahli Al-Quran. Ya, dia ahli tafsir, ahli Al-Quran. Dia membacakan ayat, kata Ibnu Abbas, wahai sahabatku, itu tercantum semuanya dalam Al-Quran, surat Nuh ayat 10. A'udzubillahi minasyaitonirrajim, kata Ibnu Abbas tuh, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafaron. Faqultu, maka aku katakan ya kepadamu astaghfiru, ya, agar mereka tuh mohon ampun. Mohon ampun nih, beristighfar, mohon ampun robbakum kepada Tuhanmu. Innahu, sesungguhnya Tuhanmu itu kana adalah ghafaron, ya, maha pengampun. Nah, maka ketika kamu beristighfar, maka Allah Subhanahu wa taala akan mengatakan yursila sama'u alaikum midraron. Ya, niscaya dia akan mengirimkan hujan yang lebat kepadamu. Oh, ini panjang, kayak berkaitan nanti dengan sedikit ada tafsirnya. Sekapalnya waktu namun eta waktu saja mah tutupnya kumargi kayak bagian supados kayak jadi gantung dengeun ya. Manco terus pemirsa kan gitu. Ini penting nih, solusi bagi mereka yang pengen kaya, pengen punya anak, ya, pengen bisnisnya berhasil. Ini nih solusi Ibnu Abbas mengatakan, dan ini Al-Qur'an ini berkaitan dengan akidah. Ya, maka Allah akan mengirimkan kepadamu hujan yang sangat lebat. Ya. Wa yumditkum, lalu dikatakan, dan dia akan memperbanyak, ya, bi amwalin, harta, wabanin, dan anak-anak. Dengan istighfar ini, harta dan anak-anak. Bukan satu lagi, banin,
anak-anak gitu ya. Ya. Wa yaj'alkum ya. Wa yaj'alakum dan juga akan menurunkan kepadamu ya jannatin ya. Di sini kebun-kebun ya, akan mengadakan kebun-kebun. Wa yaj'alakum ya anharun dan juga anharon dan juga sungai-sungai untukmu. Jadi nanti akan dikasih kebun ya, dan juga kebun teh langsung deh. Karena ingat kebun itu membutuhkan air. Maka Allah siapkan oge naon tadi? Irigasi. Langsung. Karena dia tahu nggak mungkin kebun-kebun dibere we. Atuh barelah we cai mah, dan Allah sekaligus kasih airnya. Ya. Malakum tarjuuna lillahi waqaron. Nah, mengapa kamu tidak takut akan keagungan Allah Subhanahu wa taala? Nah, di sini ada pelajaran nih. Yang pertama di sini kita kan sering bertawasul. Tawasulan ya. Minta wasilah gitu ya. Ya. Boleh enggak? Boleh. Minta doa, boleh enggak? Boleh. Kepada siapa? Kepada orang yang hidup, hiji. Nu kadua orangna soleh. Jika sahabat tadi minta kepada Ibnu Abbas. Gitu. Dan Umar bin Khattab pun pernah melakukan seperti itu. Ketika bagaimana kemarau terjadi di Madinah pada saat itu, maka Umar bin Khattab itu kepada Ibnu Abbas juga meminta didoakan agar turun hujan. Makanya kenapa Umar bin Khattab tidak meminta kepada makam Rasulullah, berdoa di depan makam Rasulullah, ya Rasulullah gitu kan? Enggak. Gitu. Maka di sini menjadi dalil bagi kita, boleh enggak meminta wasilah, bertawasul? Boleh. Kepada siapa? Kepada orang yang hidup dan kepada orang yang soleh. Yang doa. Laras. Tampang doakeun gitu. Sanes ka kuburan mangnya. Eta sok salah teh eta gitu. Para sahabat tahu di situ ada makam orang-orang soleh termasuk Rasulullah. Tapi tidak meminta kepada Rasulullah, minta didoakan. Makanya salah kalau hari ini di kalangan kaum muslimin ada yang meminta-minta doa di kuburan kepada orang yang mati, sekalipun yang mati itu orang soleh gitu. Orang soleh itu bisa ayeuna gitu. Da contoh lagi aya Rasulullah itu diminta doana paling soleh Rasulullah, dijamin masuk surga Rasulullah. Tapi para sahabat tidak meminta di kuburan Rasulullah gitu. Tapi justru minta kepada para sahabat yang masih hidup. Salah satunya adalah Ibnu Abbas gitu. Maka dari itu pelajaran ke orang gitu. Ya, bertawasul tuh kepada orang yang hidup, orang yang soleh, kan seperti itu. Nah, di sini istighfar. Istighfarnya gimana sih, Mang? Gitu kan pertanyaan gitu. Astagfirullah. Ya, secara kalam, secara bacaan ya astagfirullah al-azim, la ilaha illallah. Itu adalah bacaan istighfar. Tapi yang dimaksud dengan istighfar di sini adalah bukan hanya sekedar istighfar dia beristighfar mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala agar dosa. Kan di sini astagfiru kalimatnya banyak, banyaklah kalian beristighfar. Artinya apa? Di sini adalah menandakan bahwa kita ini banyak dosa-dosa yang akan menghalangi dari kekayaan, yang akan menghalangi dari seseorang punya anak, yang akan menghalangi dari seseorang dari bisnisnya itu menjadi berhasil gitu. Jadi tidak cukup satu kali istighfar, tapi harus banyak istighfarnya. Karena tidak menutup kemungkinan banyak sekali dosa-dosa anu karasa jeung nutu karasa yang bisa terlihat atau tidak terlihat yang kita laksanakan, yang pernah kita lakukan, dan can pernah ka istighfaran lah gitu istilah nama. Ya, belum kita mohon ampun kepada Allah can minta dihapuskan dosa-dosa eta teh gitu. Jantan upami istighfar teh keur disebutkeun dosana gitu, Mang. Astagfirullahaladzim, kamari naon gitu nya. Gitu, Mang. Nah, bagus nih pertanyaan Mang Dang. Nyambung dengan hadis Rasulullah. Bagus sih pertanyaan. Padahal orang teu ngobrol heula nya. Teu ngobrol heula. Nah, yang dimaksud nanti dengan istighfarnya adalah dari hapusnya dosa-dosa. Nah, dosa di sini ada 3. Apa sih? Pertama adalah dosa yang sifatnya langsung kepada Allah Subhanahu wa taala. Langsung ketemu kepada Allah Subhanahu wa taala. Eta mah ku istighfar tiru guruntul ge beres. Tiru guruntul semang. Ya. Dengan istighfar aja beres. Tapi ingat ada dosa yang kedua. Dosa yang kedua itu adalah berkaitan dengan hak adami, berkaitan dengan sesama manusia.
Ayeuna urang istighfar hari korupsi 3 triliun teu dibikeun. Tah eta. Diampuni enggak? Moal. Dihapus mah? Moal. Oh, gitu. Ya. Makanya yang disebut dengan istighfar di sini adalah bukan hanya sekedar mengucapkan kalam istighfar, astagfirullah ba'da salat, bukan itu. Tetapi istighfar ini yang mengandung efek, dia sadar betul bahwa ada dosa yang langsung kepada Allah, ada dosa yang hak adami dia pernah langgar. Dan itu harus diselesaikan. Agar apa? Keinginan kita tadi punya anak, rezeki yang banyak, menjadi kaya, kan gitu ya. Lalu kita bisnisnya berhasil, maka istighfarnya harus gimana? Nah, iya orang perpilih dosa. Kudu diingat-ingat dosa orang teh gitu. Hari orang mah ingat-ingatnya no. Rek ada dosa mah tuh ingatnya. Da eta teh meureun mang nang korupsi da milik urang teh. Jadi milik urang ieu. Kan, gitu Cek mang ngasono ge eta mah milik cenah. Gitu ya. Ingat, Mang. Punten, Mang. Gini. Anu ku urang katingali geuleung mobil ka ditu, guluyur mobil ka dieu. Punten abong kana boga mobil inilah nya lain ya, lain. Lain kadinya Mang lumpat. Itu. Lain kadinya lompatna lain. Atuh ayeuna rek dibikeunna ka si Mang mobilna gitu mah. Lain kitu maksudna lain. Maksudna teh geuleung ka itu cantang tuh gedongna sigrong, sawahna lega, pamajikanna montok, denok, lemot, bahenol, nerkom dan sebagainya, cantang tuh sakali deui. Cantang tuh eta teh rezekina. Yang saukur milik. Bahkan bakal di akhirat nanti ini Pak saat ngabahasnya, di akhirat nanti anu bakal ditanya ku Allah Subhanahu wa taala perkara harta, rezeki atau milik. Rezekinya atau milik yang akan dihitung itu nanti. Milik. Laras. Milik nah nu pabalatak teh bakal hiji-hiji ditanya kalau teh milik saya teh di mana asalna ya wah ditanya hiji-hiji dari rezeki mah geus disampai ka Allah Subhanahu wa taala geus katutup eta gitu. Makanya para sahabat mah apa daripada orang kayak ditanya leuwih ripuh ku Allah Subhanahu wa taala hartana loba mending kana ayeuna lebihkeun diinfak dipake dimakan. Selebihna diinfakkeun ku para sahabat mah. Gitu. Jadi agar apa? Pertanyaan kayak di akhirat sakedeung. Nah, abdi mah geus ngainfak beres. Jadi istilahnya menang milik sakomo langsung dipikeun kabeh gitu mah. Tah gitu. Pemirsa, upami pada masihan suatu donasi mangga diantos di studio hiji. Bajigur lamun hayang jadi rezeki ka dieu nasi tim ka dieu Mang tong jujur teuing. Kudu jujur. Nah lamun teu dikitu-kitu moal dikirim gitu mantap kok dipempokeun gitu. Lamun tadi gitu kan mah ya hare we mantap kok diempokeun bangsa urang. Untung aya si Mang Nyeros adi mantu. Jadi gengsina. Tapi lamun pas aya panggembul. Mungkin sok beja-beja mah. Aduh ya. Iya obrolan nyantai lah ya. Di tengah pandemi urang anu susah kieu. Kan ngobrol ka susah ya mah. Ya ngobrol ka susah mah jiga kieu. Kaubaran Mang. Nya. Nah jadi zaman baheula ge loba kasusah teh jiga urang ayeuna hayang boga anak, hayang beunghar, hayang bisnisna lancar. Ya samalah dengan zaman dulu dengan hari ini. Nah, dulu mah bertanya kepada sahabat dan solusinya adalah istighfar tadi. Nah, bagaimana istighfarnya para sahabat tentang masalah dosa ini? Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyawiskeun dina salah sawios hadisna. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala atadruna muflisa. Ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadawuh saha anu disebut jalma anu muflis. Jalma anu bangkrut. Nah, saha disebut jalma anu bangkrut? Qalu para sahabat nyarios ya. Al muflisa kata para sahabat tu fina ya. Mala dirhama lahu wala mata'. Jalma anu muflis, jalma anu bangkrut ya Rasul nyaeta jalma yang tidak mempunyai dirham. Punya duit. Tawadu. Tara mawa duit ke mana? Jika Mang. Mang asli nak Mang mah tawadu lah. Cowok tawadu. Si Mang cowok tawadu. Ada ditraktir apa ya tidak? Mang setengah ku saya dibayarkeun. Oh, jadi ka mana-mana mau duit aja. Cowok tawadu. Jadi hayang jadi janten cowok tawadu bae. Tawadu. Jadi lamun hayang jadi cowok tawadu jago gitu ka mau nama tong mau duit kan. Ya. Maka di situ dikatakan ya kata para sahabat yang disebut dengan orang yang bangkrut itu adalah mereka orang-orang yang tidak
mal dirham, tidak punya dirham, tidak punya uang, ya. Wala mata dan tidak memiliki kekayaan lagi, bangkrut, muflis. Nah, kata para sahabat seperti itu. Faqala innal muflisa, kata Rasulullah SAW, ya, sesungguhnya orang yang muflis itu min ummati, dari umatku, kata Rasul, ya'ti yaumil qiyamah, kayak dina poe kiamat, itu ya, bisolatin, ya, wasiyamin, wazakatin, dan kadituna jeung wal haji, meureunana seperti itu. Dia membawa amalan sholat, amalan puasa, amalan zakat. Bisa jadi nanti disebut amalan haji, hanya sebutan di sini, ya. Ya. Di sini dikatakan, ya. Tapi dia pernah mencaci maki seseorang, ya. Qad samata hadza. Pernah mencaci maki, ya. Istilahnya mencaci maki teh neung teuinganan lah, nyarekan lak-lak dasar. Nah, jadi lo membalikkan karena istighfar, astagfirullahaladzim, aduh saya pernah mencaci maki dia. Berijang orang can menta dihapuskan kan nyeri hati anu pernah ku orang yang pernah kita sakiti itu diampuni mau sama Allah. Mau. Karena belum bebas. Istighfar 10 guruntul, 50 guruntul, 3 truk mau. Karena apa di sini kan? Ya. Dikatakan qad samata hadza, tapi karena dia pernah mencaci seseorang. Wa kadzafa hadza, pernah menuduh seseorang, ya, menuduh, mencuri, menuduh kejelekan dan sebagainya, padahal tidak terbukti, sampai dia sakit, gitu. Sampai nama besarnya jatuh, nama apa namanya itu kedudukannya jatuh, ya, nama besar keluarga, kemuliaannya, karomahnya itu jatuh. Dia pernah menuduh seseorang tanpa bukti, ya. Wa akala malah hadza, atau pernah memakan harta seseorang. Nah, tadi mau tadi harta ya. Pernah memakan reksa etik, 2 etik, 3 etik kan gitu ya. Makanya ya teh dah sah ya teh lawan mang minum ya. Sah teh. Sah ya. Sahnya. Sah halal. Syukron. Tuh minum lah ya. Mang. Saja mah ya teh. Dacan mang, genep penit deui mang. Genep penit deui. Ya. Lalu di sini dikatakan wasafaka dzama hadza, atau dia pernah menumpahkan darah, membunuh, ya, pernah membunuh seorang. Wa daraba hadza, atau pernah memukul seseorang sampai dia sakit dan sebagainya, ya. Maka di sini kata Allah, fayu'tu hadza min hasanatihi wa hadza min hasanatihi. Maka dia akan diambil amal kebaikannya dan diambil kebajikannya. Tuh, bayangkan. Jadi orang-orang yang pernah kita sakiti, orang-orang yang pernah kita fitnah, orang-orang yang pernah kita pukul, orang-orang yang pernah kita makan hartanya, ya, sekalipun kita beristighfar, maka tidak akan dihapus dosa itu. Sebelum tadi dibebaskan oleh orang yang pernah kita sakiti, orang pernah kita curangi, orang pernah kita bunuh dan sebagainya. Wah, ini berat. Ya. Maka akan diambil amal kebaikannya dan kebajikannya. Jadi amal-amal HD orang teh dicanak, dicanak, dibikeun kasaha kepada orang-orang yang pernah kita zalimi, orang yang pernah kita sakiti, orang kita pernah bunuh, orang pernah kita ambil hartanya, ya. Faniati, ya. Hasanatuhu qabla an yuqda ma alaihi, ya. Akhida min khotoyahum. Maka apabila telah habis amalan kebajikannya, padahal belum selesai urusannya, maka diambillah dosa-dosanya. Urang amal kahadean urang geus dibikeun geus beak, tetapi dosa kita masih banyak nih. Maka apa? Dosa orang yang pernah kita sakiti, orang yang pernah kita bunuh, orang yang pernah kita ambil hartanya, orang yang pernah kita zolimi, diambil seluruh kejelekannya dan diberikan kepada kita. Wah, ini luar biasa nih. Bangkrut. Maka di sini kata Allah Subhanahu wa taala faturihat, ya, alaih, ya. Kemudian diberikan kepadanya summa turiha finnar, maka dia dilemparkan ke neraka. Bangkrut mah. Jadi istighfar sabaraha guruntul oge moal bisa.
Nah, jadi anu maksud dengan istighfar di sini adalah bagaimana istighfarnya bukan hanya Di mulut di saja. mulut saja, tetapi juga istighfar dalam arti ditakutkan ada dosa-dosa hak adami yang belum kita bebaskan. Minta pembebasan dari orang itu. Hari itu Mang Dang, aduh hapunten Mang Aswan teh pernah gitu nya. Istilah nama luhur sahur bahe carek, kasinggung, menyinggung perasaan sebagainya, harta anu pernah minta pembebasan. Cek Mang Dang teh, moal ku saya mah moal dihampura, nggak akan dimaafin sama saya mah sampai tutup umur pikeun ka dikubur ku tanah beureum oge tanceban kembang sapoja moal dihampura. Ya teu naon kalau gitu mah sudah selesai. Urusannya tinggal dengan Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Secara iklan kita sudah mengatakan minta maaf dan minta dibebaskan. Taruhlah seperti itu. Kalaulah itu sudah dibereskan, maka di sini Allah Subhanahu wa taala ya yursilu sama'i alaikum midroron, akan kirimkan air. Ya. Hujan yang sangat lebat. Air hujan akhirnya justru malah banjir mah kumaha. Nah, ya tafsir deui di dia teh ngabahas. Nah, bahas deui anu panjang karena enggak menit-menitnya. Genep menit wah sengaja Mang dihaja meh ngabutut bangkong. Nah, jadi gitulah ya. Jadi intinya mah bahwa istighfar yang sesungguhnya itu adalah bukannya istighfar yang hanya istighfar astagfirullah ba'da sholat, tapi ingat ada dosa-dosa lain yang berkaitan dengan hak adami kepada sesama manusia, itu pun harus diselesaikan agar apa tadi segala permintaan kita ini oleh Allah Subhanahu wa taala dikabulkan. Pengen punya anak, pengen punya harta, pengen pertanian, bisnis kita lancar dan sebagainya. Nah, gitu. Jadi ada baru segini aja baru saguruntul Mang ya. Nah, gitu. Mohon luar biasa Mang ya. Ieu teh acara teh baraya saha teh sareng pemirsa PLK TV nyambung. Nyambung janten sanes-sanesna ngungkul materi teh masih tetep manjang nembe saguruntul solusi Mang mah. Ya Mang satacan ditutup ya pertarosan Mang. Di netizen. Di netizen. Mohon. Kumagi waktosna samporet pisan Mang hiji we pertanyaan udah diwalar ku Mang nya. Mohon kanggo pertarosan netizen ada baraya saha teh atau napi pemirsa PLK TV anu teu acan diwalar panginten engke urang istilah nama disambung deui gitu nya. Kumargi tadi teh waktosna samporet nganco teras. Nah, siaran percobaan di baraya saha teh mohon. Nah, pertanyaanna kieu Mang. Ieu di Bandung juga namanya di Kang Padli Hidayatullah ya. Nah perterusana kalau akidah ngagorolong kumaha mah ngalempengkeuna ngagorolong tah artinya teu balik lah akidahna teh ngalegenyeng gitu Mang. Tah kumaha Mang? Berkaitan dengan dosa akidah beda dengan syariat. Ari syariat mah katingali ya tina ieu we nya, tina bentuknya kita meninggalkan sholat kelihatan, meninggalkan saum kelihatan, terus juga maksiat bobogohan ketinggali gitu ya. Tetapi yang dimaksud dengan dosa akidah ini latiful lembut, teu karasa ngagorolong. Lamun urang ayeuna gering anu diinget naon? Ubar Mang, dokter. Terus naon deui nya? Rumah sakit. Duit tabungan sabaraha aya? Nah, eta diutang itu nya. Ka warungnya. Kata Ucan. Pengalaman ya. Mang. Padahal ya barang siapa yang bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala, wa may yattaqillah, bertakwa kepada Allah, yaj'alahu makhraja ya wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Rezeki yang tidak disangka-sangka. Nah, berkaitan dengan tadi dosa akidah. Ingatna dokter, ingatna rumah sakit, ingatna obat, apotek. Dokter rupang hadena kan. Padahal anu nyageurkeun teh saha? Allah. Nah.
Mohon. Ka dokter enggeus, obat sagala enggeus, obat herbal, obat medis anu panghadena geus dibeli. Rumah sakit nu panghadena geus dijugjug, geus diteang, udah kita kunjungi. Dan semua rumah sakit takluk. Dokter angkat tangan, hand up. Duit geus beak. Lalu kita mengatakan, ya Allah, hari ini setelah saya berusaha semaksimal mungkin ikhtiar, dan sekarang aku serahkan kepadamu ya Allah. Aku sudah tidak punya jalan lagi. Jadi Allah teh nomor sabaraha? Pangucit. Nah, Pang derina. nah gitu udah sakit ada juga gitu. Teka rasa. Laras mangnya. Teka rasa. Laras. Jika tadi we urang. Siapa yang beri rezeki? Allah. Kalau kita minta rezeki kepada Allah pengen yang bagus, yang baik, yang gede, yang kecil, yang banyak. Tapi begitu datang minta bantuan untuk Islam, ngasih yang coklat. Sebenarnya sebut dengan rezeki itu apa? Yang banyak. Yang banyak. Yang disedekahkan itu baru rezeki. Laras. Berarti anu beureuh tama Milik ari nu coklat. rezeki. Tah lamun geus leungit kakara kadung, aduh tadi poho lamun ieu we tadi sedek. Tah jika kitu. Luar biasa. Jagoan. Karena loket. Luar biasa. Ya. Teka rasa istri anu janten. Makanya coba lihat. Di dalam hadis dikatakan Rasul nalika angkat Isra dan Mi'raj diperlihatkan neraka, dan banyak itu perempuan, wanita, bukan laki-laki tidak ada. Bukan laki-laki tidak banyak, tapi kenapa yang paling dominan perempuan? Apa kata Rasulullah? Wahai Jibril, kenapa yang banyak wanita? Karena dia tidak bersyukur terhadap siapa? Terhadap pemberian suaminya. Itu dengan kaitan dengan akidah, sebenarnya masalah syariat. Pangmulikeun kecantikan upang hadena dipakai lamun ka ondangan. Salaki nama yang kersaha teh keur batur. Dipakai sepatu keur ka ondangan, dipakai baju keur ka ondangan. Padahal itu apa? Seorang istri yang baik itu apa tadi? Berkaitan akidah semuanya. Maka lantik, lembut, teka rasa, geuleuyeung we urang teh gitu. Akidah mah luar biasa. Makanya akidah mah kan pondasi. Di mana ya pondasi katingali? Pondasi mah teu katingali. Tapi bangunan kokoh jeung teu na kokoh teh diakibatkeun ku pondasi. Lamun pondasina awut-awutan, kuda-kuda napa jengjer, wah moal bener kadituna. Makanya pondasi yang kuat insya Allah bakal menghasilkan bangunan yang kuat gitu. Akidahnya yang bagus, masalah rizki, masalah naon tadi. Ya, kita ingat sederhana Ibnu Abbas mah, ya. Istighfar. Tapi dengan kalimat istighfar lamun diguar mandingannya jero jika gitu. Maka di sini Allah akan turunkan air, Allah akan berikan harta yang banyak, wabanin, dan bagi mereka yang tidak memiliki anak akan aku kasih. Bayangkan aja. Masya Allah. Jadi lamun hayang moga anak enak orang, aduh puntennya ka wargi-wargi emang ya. Anu wayah kieu yang hari ini pengen punya anak. Neangan ka Madura ka ditu obat teh. Ka mana? Ka Jogja, ka lebihkeun ka apeng-apengan ka mana? Padahal di harapan orang aya Al-Qur'an, cikaji Al-Qur'an yang bener, tadarus yang bener, mengkaji di PLK. Dalam ngaji di PLK mah bener teh. Ini ngerti kan orang, oh ku istighfar. Hayang boga anak teh ku istighfar, lain ku kieu jeung ku kitu kan gitu. Istighfar anu kumaha? Oh nu kieu istighfarna. Lain istighfar teh lain hanya bukan, tapi juga Allah akan turunkan harta dan sebagainya. Masya Allah. Nah ini jawaban singkatnya. Masya Allah. Turun mohon. Panginten kitu walerana Kang Padli di Bandung. Mohon Kang warwagi sadaya tenapi baraya hati anu teu acan di waler pertarosanana pokona mah tetep we manco di baraya sahate oge di PLK TV. Nah, janten tadi sakali deui supados HP na janten rezeki. Nah, tayangan ti baraya sahate ieu PLK pesantren lepas kerja mangga di share saseueur-seueurna ka wargi-wargi sadaya supados elmuna tiasa sumebar gitu nya. Jariah, amal jariah ya. Amal jariah insyaallah. Sakitu panginten anu kapihatur kumargi waktos parantos teu nyekapan mang insyaallah urang pendak deui pekan payun sareng emang sapara kanca mohon ngabahas anu hal-hal pokona saur emang moal ngoet anu naon mang
Moal ngajul nu jauh, moal ngobet anu deet. Tah eta budak ayeuna mah ngartieun gitu nya. Tidak akan yang tinggi-tinggi lah. Tidak akan ya, ngajangkul yang luhur. yang sederhana saja. Laras Menggali mah. yang deet-deet lah. Laras gitu ya. Seberang sami-sami diajar. Teras oge, teras aktif pangitnya supados masihan pertanyaan atau napi komentar dan seterusnya. Mangga oge ieu mang di pesantren lepas kerja ieu di PLK TV atau napi di Baraya Sahate ieu setiap tayang ngabantos ka wargi-wargi anu gaduh usaha. Bade diiklankeun gratis. Oh, Mangga menghubungi di sini nih. teh? Di sini. Di sini. Pokoknya aya kontak person lah gitu nya. Aya narhubungna mangga hubungi supados produk-produkna tiasa diiklankeun gratis. Ieu ge salah sawieu supados janten rezeki mang. Oh, Mohon cukang lantaran mohon PLK. Insyaallah kapayun urang tiasa langkung saya dipanggilkeun mangnya dina acara ieu. Begituna saran sareng masukanna diantos di studio di redaksi mohon. Tidak ada gading yang tartak. Leres mang. Gitu ya. Terakhir mang pangitan anu bade dugikeun? Ya timang hapunten anu kasuhun ti Al Fakir ieu mangan saukur nya cumarita istilah mal sanes cumarita tanpa bukur tapi hitung-hitung daripada kulem sontan-sontan istilahnya orang ngadongeng ngawangkong perkara-perkara keislaman ya anu deet teh lah urang anu kadang-kadang mah nu deet oge ke urang teu kateuleman geuningannya tiga tadi gitu nya pangitan lah itulah timang mah pangitan gitu insyaallah pangitan ke urang ngabase ya kan panto rezeki teh karek hijinya istighfar. Padahal aya 8 panto. Tuh, berarti 8 episode, Mang. Panto, ya. Ini baru 1 istighfar ge can ngabahas kabeh gitu. Kunaon bat ngagolontorkeun cai anu kumaha anu bakal jadi rezeki. Nah, ayeuna mah dibere cai teh kalah ka banjir. Laras. Nah, di dalam masalah air ini nanti akan bahas. Da air teh bakal masalah mah lain di dunia sebenarnya. Laras, Mang. Oh, jero. Pokokna mah tong dibuka ayeuna, Mang, tong dibuka supados pemirsa tetap manco. Di Baraya Sahate di PLK TV atau nabi pesantren lepas kerja. Setiap malam Ahad tabu 8 dugikeun ka tabu 8 insyaallah. Sakitu panginten anu tiasa kapihatur pamirsa atau nabi Baraya Sahate di mana we ayana. Langkung saur bahe carak boboh sapanan carang sapakan hapunana kasuhun sim kuring sapara kanca anu bertugas dina wengi ayeuna Mang Yogi, aya Mang Yogi, aya Mang Adam, aya Mang Fadli, Rekan Gadungan Bumi ieu studio Teja mohon anu parantos masihan ieu tempat anu luar biasa mudah-mudahan janten amal kasehan kanggo anjeunna sareng keluargina amin ya Allah ya rabbal alamin. Sakitu pangitan anu tiasa kapihatur urang tutup acara ieu ku sasarengan ngaos hamdalah istighfar sareng doa kifaratul majelis. Alhamdulillahirabbil alamin astaghfirullahaladzim subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Amit mundun amin mukur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios. Bojong atawa beja dicangkurileng namina sengit saalam dunya asmana nyebar eyar saja warisan Nabi siuk ngelebet minuhan langit kumata kreus
tawis persatuan nu mawalas. Hayu umat urang papak, panji umat Islam sajagat, arroya aliwa, arroya aliwa. Panji warisan Nabi, siap ngelebet minuhan langit, ku mata kees anu ningali mere komarapikeun pikeun umawa arroya hideung anegleng teuneng ludeung taya kasieun aliwa das bodas tawis persatuan nu mawalas. Hayu umat urang papak, panji umat Islam sajagat, arroya aliwa, arroya